Kadang-kadang penyakit nama ibu-ibu ya. Ibu eta salaki ngelonkeun duit 100.000 cenah jeung muludan kadeuleun ku pamajikan cenah cenah ka eta jeung muludan tapi nggak anak tuh cerik cenah aing jajan beas beak minyak beak kopi beak cenah ulah gede-gede muludan mah goceng mas Allah aing gede ya awasnya geus ulah sepil leutik ieu muludan kurang ya gedekeun agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo jelema antri ya. Insyaallah. MC Tega jasakan orang papanderina. Nyapang jauh nanti. Sekali deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi al-lailah lailatal mubarakah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam man adzama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, para alimil ulama, para kiai, para ustad, para kesepuhan sadayana anu kusim pribados kapi hormat. Wabil khusus ustad setempat, kiai setempat, sepuh setempat anu sami-sami kusim pribados kapi hormat tur ditedah doana. Urang doakeun mudah-mudahan para sepuh urang, para kiai urang doakeun mudah-mudahan sing tambah-tambah yuswah anu barokah amin ya rabbal alamin. Para tokoh masyarakat, para santriawan santriawati, bapak-bapak, ibu-ibu kum sadayana anu haladirna ieu tempat anu sami-sami kusim pribados kapi hormat. Wabil khusus lil khusus kagur orang sadaya pemimpin pondok pesantren Raudatul Falah yang saya hormati dan saya muliakan tur ditedah doana. Kita doakan mudah-mudahan beliau sing ditambah-tambah kemuliaan aku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Teristimewa para panitia penyelenggara maulid pondok pesantren Raudatul Falah yang diperakasai oleh para santriawan santriawati. Orang doakan mudah-mudahan apa yang telah mereka korbankan menjadikan saksi di yaumil qiyamah amin ya Allah ya rabbal alamin. Tilaf daika aparatul pemerintah sipil ataupun militer atasan bawahan wabil khusus Bapak RT na manawi ayah, Bapak RW na, Bapak Lurahna, orang doakan mudah-mudahan para pejabat pemerintah orang sadaya mudah-mudahan sing dijadikan para pejabat anu amanat amin, para pejabat anu takwa ka Allah amin ya Allah ya rabbal alamin. Terus hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wangi ieu urang sadaya tasakuran maulid lahirna Kangjeng Nabi urang sadaya, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaya rasul anu diutus ku Allah ke alam dunia. Eta teh kabeh makhluk-makhluk pilihan Gusti Allah. Teu aya nu jadi rasul teh dina jalma ceplek, teu aya. Sadaya rasul makhluk-makhluk pilihan Gusti Allah. Kuat keimanana, kuat kesabarana. Non sebabna nu mantak rasul eta makhluk-makhluk pilihan Gusti Allah. Sebab Allah Maha Uning
ketika manusia menjadi seorang rasul, ketika manusia diangkat ke Allah menjadi seorang rasul, yakin ujian jeung cobaan bakal gede para hadirin sadaya. Makanya rasul tas aya diteraskan ke para ulama, ke para kiai, ke para ustad. Ulah kaget ketika orang adalah kiai dihina ku masyarakat, ulah kaget ketika orang adalah ustad dihujat ku masyarakat, bahkan ulah kaget ketika ayah balik diancam rektifihan para hadirin sadaya. Ulah kaget ayat ini tuna. Sebab lamun ku orang ditingali sejarah nak para rasul teh masya Allah Bapak Nabi Allah Ibrahim alaihissalam kusababiah nak memperjuangkan agama Allah, kusababiah nak memperjuangkan agama Allah, kusababiah nak memperjuangkan hukum-hukum Allah supaya nyampe kanu jadi umat. Eta Nabi Ibrahim bebelaan diduruk hirup di tengah alun-alun kerajaan Namrud. Masya Allah. Bahkan Nabi Allah Musa alaihissalam kusababiah nak memperjuangkan agama Allah, kusababiah nak memperjuangkan kalimat-kalimat tauhid supaya nyampe kanu jadi umat. Eta Nabi Musa bebelaan puluhan kali perang, bebelaan ditimpaihan ku tangkorakna Fir'aun, termasuk Nabi orang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusababiah nak memperjuangkan agama Allah, kusababiah nak memperjuangkan hukum-hukum Allah, kusababiah nak memperjuangkan kalimat tauhid supaya nyampe kanu budak ieu. Eta Kanjeng Rasul bebelaan puluhan kali perang, bahkan unggal poena keeureun diancam diteror rek dipehan ku kaum kafir barhadin ngabelaan ngutu kada ieu. Masyaallah. Naon sih tugasna para rasul teh? Jeung Allah dina Al-Qur'an, wa manursilul mursalina illa mubassirina wa mungdirin. Jeung Gusti Allah moal pati-pati kami ngutus ka sadaya utusan illa mubassirina, kecuali tugasna teh mubassirin. Ngabubungah kana saha rasul teh ngabubungahna kana seluruh umat nu mana ay man amana, anu iman ka Allah, anu iman ka Kanjeng Rasul, anu daek salat, daek ngaji, daek ngalaksanakeun perintah Allah jeung Rasul, maka jelema anu model kitu bakal dibubungah. Dinaon cenah dibubungahna? Bil jannah, kalawan balikna surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi sebalikna wa mungdirin, tugasna para rasul teh nyingsieunan kalawan nyingsieunan anu nyata. Kana saha rasul teh nyingsieunaana? Kana seluruh umat anu mana? Ay man kafar, anu kufur ka Allah, nu teu iman ka Gusti Allah, nu teu percaya ka Kanjeng Rasul, nu teu daek salat, daek ngaji, daek ngalaksanakeun perintah Allah jeung Rasul, maka jalma anu model kitu bakal disingsieunan. Jeung naon cenah disingsieunaana? Binari, kalawan balikna neraka jahanam. Naudzubillah min. Alhamdulillah orang masadaya anu halalatirna ieu tempat anu barokah. Alhamdulillah anu iman ka Gusti Allah, nu iman ka Kanjeng Rasul, ulah sedih, ulah letih hati, ulah prihatin. Non sebabna, sebab jaminana cek Allah dina Al-Qur'an, faman amana wa aslam fala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Jalma nu iman mah ka Gusti Allah, nu iman ka Kanjeng Rasul, dek ngalaksanakeun sagala perintah-perintah Allah jeung Rasul, ulah sedih. Sebab jaminan aku Allah bakal diselamatkan dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sabar deh. Takbir gae. Geus puji syukur ku urang panjatkeun ka Gusti Allah Bapak. Ya orang hirup di alam dunia ieu teh kusababiah perjuangan Kanjeng Rasul. Ku gede jasa Kanjeng Rasul teh ka urang. Geus ieu teh nikmat di Allah anu paling gede. Nikmati Allah nu paling gede teh lain jadi gubernur, lain jadi bupati, lain jadi presiden, lain loba duit, tetapi nikmati Allah anu paling gede bikin umat manusia. Nah eta jalma anu hirup di alam dunia cicing di agama Islam beriman ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus sok rasakeun ku urang ya. Ieu teh urang hirup di alam dunia ku sababiah perjuangan Kanjeng Rasul. Ku gede jasa Kanjeng Rasul teh ka urang. Moal kabayar sanajan cenah dibayar jeung maca shalawat jutaan unggal poe budak dia hayang ngabalas jasana Kanjeng Rasul moal kabayar, bahkan cenah dibayar jeung muludan unggal poe unggal minggu budak dia mah teu tanggung muludana hayang ngabalas jasana Kanjeng Rasul moal kabayar. Geus wayahna mun bela mana datang bulan Maulid teh satahun sakali ulah sok dileleuti kurang gedekeun agungkeun insya sin atus ya mun bisa mah bila mana datang bulan Maulid teh wayahna komo ya ibu-ibunya. Ulah kadang-kadang ibu-ibu jadi penyakit neuk muludan. Kadang-kadang penyakit nama ibu-ibu ya. Buku eta salaki ngelorkeun duit 100.000 jeung naon jeung muludan. Kadeleun ku pamajikanna jeung naon cenah ka eta jeung muludan. Tapi enggak
anak tuh cerik cenah aing jajan beas beak minyak beak kopi beak cenah ulah gede-gede meuludan mah goceng Masya Allah aing kitu dia awasnya terus ulah sepil detik ieu mulu dan kurangnya gedekeun agungkeun insya komo ya nu ngaranna ibu-ibu kudu jasa panghareupna naon sababna jasa Kanjeng Rasul teh kana ibu gede jasa baheula sameh Kanjeng Rasul diutus ku Allah jadi utusan martabat awewe teh nganaonan ngan saukur jadi pelampiasan lalaki nganaonan tetapi ketika Kanjeng Rasul diutus ku Allah ke alam dunia martabat awewe ku Kanjeng Rasul diangkat cicingdak martabat awewe diangkat ku Kanjeng Rasul bahkan dibedakeun auratna lalaki mah fa inna su'ra wa rubah auratna awewe jamiu badaniha sakabeh badan sakabeh awak dibedakeun aurat berarti eta ciri leuwih dimuliakeun ku Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesuayahna Rasul makhluk Allah an sangat istimewa ketika diistimewakeun ke orang yakin hirup orang bakal diistimewakeun ke Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah kulantaran ieu balik aya keneh sacenah ke Anas anu ti kadu kaum kula walaupun heubal geus sakitu kurang lebih nyuunkeun di hampura mudah-mudahan aya manfaatna laras hidayah taufik Allah tepat kebaduan simkuring ihdinas siratal mustaqim ala fa minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.